Hari harta wajib kita katakan. Hari harta wajib dijagatan, genap warna kepilih sok ukuran, kahiji ingon-ingon anu nyatana, onta sapi mudik embe jeung dombana, isok onta dikawit boga limana, isok sapi munding titilu puluna, isok embe domba di 40, geusah nisab teh wajib zakatna, 5 onta zakatna domba sahiji, 30 munding anakna sahiji, 2 emas perak wajib dijagatan, mun teu pikanani sokna jeung aturan, 3 sisian hasil pertanian, nu biasa sok anggota kuatan, cara bangun di negeri Mekah, atau pare lamun di urang mah, ukuran nisabna pare korma anggur, 300 gula kesinu kamansur, zakatna teh 10 nu digikeun, kamus tadi zakat anu ditetepkeun, kaomatna anu wajib dijagatan, harta dagangan nisab jeung keunggulan, zakatna saparapatina perpuluh, harga harta dagangan anu 10, 5 penjeman jahiliyah, tina barang materak henteu salah, zakatna saperlima dikeluarkeun, pada hari mustarib nabikeun, genep madang hartana barang galian, nyata tina emas perakna tambangan, zakat sami jeung rikat saperlimana, pada hari tabikeun ka mustahikna. Bismillahirrahmanirrahim. Meningakeun pasal tentang zakat. Zakat teh kalebetkeun rukun Islam anu mata 3. Sehingga masalah urusan zakat di ayat Al-Quran, ayat-ayat kamu selalu mutabakah berentetan gitu ya,
Baikkan aqimus sholat wa atuz zakat. Baik itu nanti ayat atullaha wa atul rasul. Itu ayat semacam itu. Dimana taat Allah, taat Rasul. Melaksanakan sholat, turun ngaluarkeun zakat. Ayat mengenaikan ibadah ke Allah pada saya pada tentang ibu. Tapi ayat saling berkaitan. Ayat-ayat anu mutabah itu saling berkaitan sehingga jadi persyaratan taat ke Allah, taat ke Rasul. Lamun taat ke Allah, taat ke Rasul, dosa gimana? Taat ke Rasul, kan? Ibadah ke Allah, tapi goreng kamu jadi hidung bapak, boleh. Taat kan jadi hidung bapak, tapi itu taat ke Allah, sami. Termasuk melaksanakan sholat, tapi itu zakat. Itu banyak ya. Sehingga kan ayat disebutkan la sholata liman la zakatalah. Itu ayat nilainya sholat namun jamaah itu akan mengeluarkan zakat. Jadi kan udah dipisah-pisah kewajiban sholat dan kewajiban zakat. Dan merupakan ibadah ayat ibadah anu langsung ke Allah. Abu minal Allah. Ayat ibadah anu memang ke Allah tapi ngelakukan puasa. Ada manusia disebutkan hablum minan nas. Ciptaan saja nama disebutkan hubungan anu vertikal, ayat hubungan anu horizontal. Vertikal dengan vertikal. Lamun garis mah lurus ke atas, ari vertikal mah lagi berarti sama-sama orang sama makhluk sama manusia. Nah, dengan kata lain oke aya disebutkeun ibadah ritual, oke aya ibadah sosial. Nah, hitunganna antara ibadah sosial jeung ibadah ritual seueur mana? Seueur mana? Hari ibadah ritual mah puguh aturanna, puguh waktuna, sholatnya sapoe-sapoting 5 kali. Enggak 10 kali wajib sholat, sapoe-sapoting 5 kali. Sekalipun memang masih kena ayat batul masa sapoe-sapoting 5 kali ya 5 poe kali. Cukup ibadah 5 poe sekali. Itu ibadah ritual, puguh aturannya. Laksanakan puasa tidak tak setahun, 12 bulan, sangat sebulan. Laksanakan munah haji, ya, munah haji satu tuh umur sekali seumur sekali. Melaksanakan zakat, itu di mana nih? Nisab. Nah, ibadah zakat termasuk suatu ibadah. Nya ibadah ritual, nya ibadah ritual nurutkeun aturan parentan Allah, sosialna zakat bersangkutan jeung papada manusia. Nah, dina wajib di zakatan teh di dieu pasal teh sabaraha rupa tadi? Aya di 5 itu naon? Ingat itu kedua mas perak 10 harta taubat harta dagangan kalimat rika jadi ganti non harta korun jadi harta pepenaman jahiliyah orang mah disebutnya harta naon. Nah wajib zakat dina nikah hiji dina satu hewan naon wae satu hewan wajib teh onta, sapi, muli, domba. Eta wajib dikumaha? Ayeuna misalnya nisab zakatna tina sapi, ya. Itu manana di mana orang geus boga sapi 5 ngaluarkeun domba hiji. Itu sapi. Sapi 5 domba. Atuh lamun lainna boga sapi 5 dikeluarkeun hiji mah
Waduh. Onta Pak. Emang? Onta. Tapi mah Onta, nah. cuma 30. Isop onta. Nya onta, Di kawit boga 5. kawin coba 5, nah onta. Onta 5 sapi. Onta 5. Ngaluarkeun domah hiji. Lamun 10. Lamun 15. Tilu naon? Omba. Lamun menang 20. Opat domba. Lamun 25. Jangan domba. Nah lamun 25 mah disebutna teh bintu mahot. Bintu mahot teh onta anu laha sanatun. Geus boga umurna satahun. Onta satahun. Bintu mahot ngaranna. 25. Lamun 20 genep bintu labun. Bintu labun teh onta umur 2 tahun. Lamun ayeuna 40 genep hiko teh umur 3 tahun. Lamun 60 hiji jadaah ngaranna umur onta geus sabaraha 4 tahun. Lajeng anu ka itu di mana usiana di mana geus kumpul onta sabaraha 70 genep maka bintu labun 2 binta labun 2 bintu labun. Bintu labun teh umur tadi 2 tahun. Umur 2. Lalu 80 hiji hikotan 2 hiko teh onta umur 3 tahun. Jeung itu seterusnya. Dia orang nggak terbatik paham, nggak terbuka onta, nya. Nggak terbuka onta deh. Jadi terbatik paham, sapi gitu boganya. Kan hari yang mau nama, wajibnya. Bisa naros banyak. Eta tentang naon tah? Onta. Terus onta naon? Bagar. Ya. Terus onta teh naon? Bagar. Bakor teh sapi. Lamun Arab mah lamun kok terus diganti kucing bakor ya bagar mencari karyo bakar ini tuh menurutkan sapi gitu lamun gini enak kok terus diganti kucing Arab kamu menyebutkan kum ngadat lamun Garut nya korut Abdi ngaran sana Ahmad Izzuddin bin Ahmad Hidayat Al-Koruti Al-Barun As-Samaroni Samarang Asitu gunting Aya ulama di daerah Padang ahli hadis bahkan musnid hadis sedunia namina Syekh Yasin Al-Fatani. Jadi Syekh Yasin orang Padang ahli hadis orang Padang kan masa musnid dunia hadisnya sandaran hadis hampir sedunia ka Syekh Yasin Al-Fatani. Ulama Indonesia di seluruh ulama kaliber dunia, ulama Indonesia kaliber dunia. Dan saya Syekh Khotib Al-Minangkabawi, Minangkabau. Ulama-ulama Indonesia dari Aceh Syekh Ro'u Al-Singkiri. Ulama Jawa Barat Syekh Muhammad Nawawi Al-Badani. Jadi lamun akang kang Nana jadi ulama Muhammad Nana Al-Pangalengani. Lalu kurang dengan Pangalengani.
Nah, selain dari ya nonton nyematkan bakor wasit nisab na bakor teh tina saudara tina 30 saudara wajib na didinya lamun hitungan tina 30 teh sebahiji hiji no hiji doma Jadi domba. aku misalnya itu macam Jadi me domba. lamun 40 disebutnya teh tina 30 tabiun teh sapi ukuran setahun 30 sapi ngaluarkeun sapi tabi teh sapi umur setahun ya 30 lamun ayeuna gaduh sapi na 40 musina teh sapi ukuran 2 tahun musina Sina. ngaran jadi istilahnya musina lamun 20 sapi tabi'ani jadi 2 Tabi. sapi tabe tadi teh tabe teh sapi umur berapa? 2 setahun musina umur 2 tahun lamun sapi na 20 ngaluarkeun sapi na 2 sapi tabe kalau disebut tabe teh resep masih kena ngingilu ka inung anaknya. tabe itu nisabna masa dalam dari pikuli salasin tapi lamun tambah misalnya 70, 78 terus bagi nambah jadi tergantung hitungannya pokoknya tiap-tiap 30 hiji naon tabe tiap-tiap 30 hiji tabe berarti lamun salah 40 seberapa? Tilu tabe jadi tabe teh di sapi usia 1 tahun. Semuanya hitung catat sapi dan boga sapi lagi atuh boga ilmu sapi lagi boga Dan kayak gaduh. ya sebenarnya itu siapa tahu ya di dia ayah jadi hitung usaha sapi ya. Usaha sapi boga sapi loba Jakarta tiap 40 tadi kan sapi umur berapa? 2 tahun umurana teh musina. Tapi gitu wahab kada jeung kitu terus. Tambah 10, tambah hitungan terus lah. Terus lah tambah hitunganna kitu dah. Kudu diperluan perceroting dan memang gitu. Lamun hayang apal tentang sapi ngobrol jeung tukang sapi. Oh ya, Pak sapi. Namanya hitungan ukuran kita gitulah ukuranana tentang sapi. Tadi onta, lajeng sapi, lain non. Domba, guna. Nisabna zakat guna. Dihitungan 40 nepikeun ka 140 120 dimimiti 40 nepikeun ka 120 eta teh ngaluarkeun hiji domba jadi domba mah dimimiti 40 ngaluarkeun hiji ngan hitunganna domba nu kumaha domba anu kan baheula kemarin jelaskeun tentang syaratana teh lamun domba lain domba anu mode dikukut di urang gitu tapi domba teh anu diakur kan baheula mah gitu domba misalnya manggae boga domba dina hiji gunung nu manehna hukum di hiji gunung baheula bari zaman saha zaman Rasul aya namina sahabat namina Sa'labah. Ini Sa'labah teh hiji jalmi anu kacida pisan waruratna pakil pisan.
jigana pakir-pakirna ayeuna moal jiga salabah sehingga salabah nyuwikeun beunghar Gusti ya Rasulullah muslimah dijabah doana cik doakeun atuh abdi teh sing jadi jalma beunghar kami Rasul salabah tong keur anjeun mah halus kitu gajalnya teh aya nu alus pakirna aya nu alus beunharna urang teh ulah nyebutkeun alus cek saha cek urang la tahtaru minhu liman sika ma yuridu lama turid ulah milih anjeun perkara anu pilihan anjeun tapi nu alus mah pilihan Gusti Allah ma yuridu lama turid perkara anu Allah karep lain karep anjeun ya terjadi terhadap saha kisah memang pakir-pakir salabah salat berjamaah kali tinggalin salat berjamaah salabah teh aneh di mana tasbih salat teh batul ma Allahumma antas salam wa minka salam wa ilaika ya'mudus salam wahina rabbana bis wadhinal jannata terus salam terus batur mah itu maca non wirid terus sholat hari salabah di mana terus beres sholat teh culah dicinggung langsung Allahumma lantas jalan Allahumma maratas jalan batur mah Allahumma lantas salam sehingga dalam kami Rasul atau kunaon anjeun teh jiga munafik wae apalagi ada sifatan munafik wa al munafik di masjid ari dan munafik di masjid mah kaltoer pil kopasi jiga manut dina jero sangkar jangan munafik lamun cicing di masjid, lamun cicing di majelis tali, lamun cicing di halakoh dikir, jika naon, jika manuk dina sangkar. Kumaha lamun manuk dina sangkar bertahun teh, itu gegelep pertama, hayang keluar. Jangan buru-buru angus, retri karena jatuh kalau juga kita garapan si Andi jadi ingat mereka itu karena hanca itu lain karena hanca dulu aduh astagfirullah istighfar kecil mang istighfaran ketebang kecil sekolah dari itu wae Allah Rabbi nah ya mah salabah di mana beres salat langsung ternyata salabah itu lain seperti itu tadi teh lain munafik lain si horeng si mana horeng di mana salat teh di daguan kain anu di anggona teh kudu si kira-kira diurang ayah itu mulai itu sapakir-pakirna ayeuna sarung itu dipakai ku pamajikan itu baik kesalahan dia daguan di imah keur salat aya itu zaman kiwari ieu pakirna jelas disebutkeun baju hiji resort manik teh nyahan baju hiji resort manik lajeng lamun barang tuang kumaha barang tuang isuk-isuk ngabubur sore nganggur si kira-kira ayeuna isuk-isuk ngabubur berang dahar lain sore nganggur isuk-isuk ngabubur ayeuna mah berang-berang dahar sore-sore kayu mah bener-bener kisah labah teh pakir walulah pakir sehingga minta doa Gusti atau abdi teh doakeun bae sareng Nabi atuh salabah anjeun mah alusna kitu hadena kitu daki kali teh ada mah anu alus pakirna anu alus beunghar urang lamun teh mah andaikan alusna urang teh pakir sabab pakir teh getol bos kene bisa ngaji ari beunghar teu daek ngaji mending pakir nu beunghar ngaji ngeri teu
Malam gitu cenah ari bakir teh ujian ya beunghar ge uji sok geura mending uji bakir mending uji beunghar wae hayang deui tadi jika salah baku cik uji teh alus teh bakir anjeun teh ke sampai tilu kali cek barang mah nista maja utama nya didoakeun didoakeun ku panjang Nabi kumaha beres doa tah ieu salabah bawa ku anjeun diberi anak me ari urang adingan ayeuna di dalam didoakeun cek tah ieu bawa modalna kitu henteu paling lagi balik di ampawan besek rek gimana kita doakan nyarana turun ayeuna ya Allah ya rek ari itu udah zaman kieu hari atuh da jamin lagi atuh sahabat lagi zaman Rasul lagi Rasul ari ayeuna mah zaman lagi zaman ayeuna ustaz lagi zaman kiwarinya itu kiwari kelasna maka cenah di akhir zaman mah bahwa kejadian anu mapatahanana jalma sare anu dipapatahana jalma pae 11-12 antara pae jeung sare bangga atuh babatah nerak mah nah anu mapatahanana ge mengalimur atau dipapatahanana pae non pae hate ya Allah tapi kurang sama segitunya ngalinur ge ari ngaji mah nya ngalinur naon ngaji ieu mah ngalinur acan ngaji teh mah ngalinur acan loba teh hate teh condong ka mana mah ilang-ilang dunya condong teh ka duiteun diisuk bikin ka sore duit waham jeung hoyali datang kana hatena lamun aing dari sakitu sekian ngajual sekian sakit dibagi padahal untung jeung rugi teh nu mere untungna saha nu mere rugina hakikat mah Allah gitu tahunan ketika nalika untung teh sok ingetna kana untungna inget ka Allahna kana untungna inget teh kana untung teh maka disebutkan eta teh kapiruntunan ngaranna teh naon kapiruntunan teh teu katingali da tiah nu merena padahal kunaon teh disebutkeun syukur teh nalika narima langsung hate mah balik ka saha Allah iqbalu sirri alal mun'im malikna sirna hate kesadaran sendiri ka saha mun'im nu mere nikmatna eta disalabah ibunya singkat kata mah dibere domba bukan Rasul ya Allah tina domba hiji cepet na eta dina jarak waktu bulanan jarak waktu nepi ka tahunan ayeuna domba mana ngalahirkeun domba batur mah hiji dua lima opat lima kali lain ku salabah aku hamilna bari ku domba dewe ku jalukna apa kan eta mah tong dicaritakeun lila teuing lalakonna eta jadi pikiran usah kami itu domba hiji teh di tangan jalur hiji jodoh hiji mah kami usaha tong dicaritakeun beureun hamil nama begini bakat ku beuki lobana eta domba nudikeun ka salabah teh mimiti tinggalun berjamaah masbuk barakaat batur lurus beres manehna karek datang beuki dieu domana beuki loba da kitu anu urusan dunya mah di mana teu boga jadi kana langsaan di mana beuki loba jadi kacapean meujeung gitu mending boga tuh yang henteu
Pas, Pak. Terboga jadi karena langsaan, di mana terboga jadi karena di mana boga maka jadi kacabe. Duki loba begitu bahkan sampai mengorbankan kesehatan demi naon Pak, demi dunia, demi duit, sampai karya kurang ya seperti ini subuh balik poek balik mobilan apa sampai mengorbankan kesehatan rajin gergeling komo ke maremama berarti mengorbankan kesehatan demi duit. Kalau jual gering, mengorbankan duit demi naon? Sehat. Tetap pantas urusan dunia mah wamal hayatud dunya illa la'ibu wa la'ib. Kehidupan dunia mah jika geurian. Tapi jika geurian kumaha? Malah permainan bola. Mesti tangan bola dialungkeun. Diudak, mesti diudak di pajang beliau. Itu bola hiji parebut kayak itu hati. Dalam begitu mah bola nu teh angan, geus beunang bola untuk kabaturkeun. Malah begitu kira-kira cek wasit pelanggaran we. Kami mah hidup di dunia mah cek kitu. Tong aneh. Maka kalau urusan di dunia dunia wae terus teu memperhatikan ke akhirat ngan samet permainan hukum. Engke dibere surga lagi surga mainan. Surga. Da ukuran dunia. Buktina salabah nepikeun ka salabah dicap mak salabah teh sebagai kemunafik. Nah, dina kayaan pasek munafik na utuh bilawin pedah ngalaan teh. Buki loba tungkungna buki lebar. Maka dina hadis sebabkeun man yashkuril qalil lam yashkuril katsir. Sajalma anu teu syukur kanu saeutik moal syukur kanu lo. Maka nalika bade zakat teh tong sok ngitung heulang cenah beunghar tuh kudu ngadaguan beunghar rek sedekah mah. Atuh ari nu kudu sedekah kudu jelema kaya, ari abdi mah kaya-kaya kieu. Batur mah kaya, ieu mah kaya-kaya ieu. Kudu ngadago hitunganana kumaha kamampu. Salah tadi lamun urang teh diajar tina barang leutik moal mampu kanu gede. Boga duit 1 juta zakat nangan sabaraha? 25.000 nya lamun 1 juta, lamun 10 juta. Terus 20 lamun 100 juta. 2,5 juta lamun samilnya. 25 juta lamun 1 triliun. Wah, buki naik, buki hoream, lembar, itu urusan harta. Maka diajar dengan leutik heula. Tadi hitung-hitungan naon domba buki tamah, buki loba gitu. Zakat beunang dari lamun ayeuna 120 sampai 100 maka 200 dua domba. Lamun dina 200 hiji nepikeun ka 388 3 domba. Lamun 400 opat domba. Terus mazada ala dalik tikuli miatin satu. Tambah tiap hiji 100 domba tambah 100 domba dan 100 cik tadi. Kumaha cenah lamun domana teh semacam domba nu diulang di lingkungan urang. Paneta mengukur domana teh ratusan puluhan hitunganana. Nah, tapi ieu mah dikukut di paraban menang loli kukut paraban jual deui. Nah itu mah kudu hitunganna moal kena lamun hitunganna lamun jumlah mah dihitungna dikenakeun ukuran bisnis. Modal awal misalnya modal domba 200 juta engke hitung akhir tahun jadi sabaraha 100 juta. Nah itu kan ciga pemberangkatan orang meuli ayeuna ngamodal bulan ieu kain meuli sabaraha itu begitu akhir tahun haul ngaranna jadi sabaraha hitung sakabeh tuluy jeung omset
non gitu nu aya itu sabaraha keluar pun zakat. Jadi hitunganna tadi teh lamun doma semacam di urang mah moal kena lamun ku hitungan tadi teh meuli jual meuli da ieu mah semacam doma anu saimatun teh doma anu aburan. Lamun doma meuli urang mah karena semacam bisnis terus dino zakat tersebut itu zakat apa? Mas zakat emas sareng perak karena tenang disebut bahasa nakdan tenu putih artinya zakat emas jeung perak sadunya sama ya, ukuran zakat emas perak mah sabab di dunia ieu teh alat tukar loba mulia teh anu sah dianggap teh seluruh dunia entah perbedaan emas sareng naon dan sampai perbedaan misalnya dina ieu mah uang rupiah uang kertas ya apapun namanya uang itu aya perbedaan. Nah anak itu adalah az-zahab wal fiddah nukur teh nyaeta emas sareng perak emas jeung perak sehingga kasohor emas jeung perak dina Quran ge disebutkeun tentang alladzina yaknizuna dzahaba wal fiddah jalma-jalma anu nimbun naon az-zahab wal fiddah nimbun emas jeung perak. Saya teh jalma-jalma anu nimbun emas jeung perak teh kalau betul jalma anu ku Allah bakal ke di siksa nanti akhirat nya. Ku Allah Subhanahu wa taala bakal disebutkan bahwa itu emas jeung perak anu meunang anu dikumpul-kumpul teh anu teu diimpakeun dina jalan Allah nu teu dipake teu dijakatan eta teh piwarang dihancurkeun amaga timah patuk wa biha jibahuhum maka eta emas jeung perak tadi teh anu dikumpulkeun di dunya maka dibocorkeun dibanyurkeun kana naon jibahuhum kana palipisanana kana sirahna terlalu duku makanastum pek kuaranjeun asaan naon perkara anu geus dikumpul-kumpul kuaranjeun waktu di dunia ditimbun teh emas dikeun dicek paribasana eta emas bakat kulobaan leumpang disampaikeun ka nae emas 50 kilo tarif Allah berjalan. Jadi dina aku emas jeung perak teh sebenarnya disebutkeun dina Al-Qur'an. Ya ieu nama wa kadzalika ma yakunu maqamahuma al-ana minal awra an-naqliyah karya wa darar. Ayeuna mah painkeun hari emas jeung perak namanya. Ieu mah jiga ayeuna mah anu sesuai sinareng kedudukanana barang-barang anu istilahna mah biasa dianggo jual beli. Ayeuna anu nganggo alat tukar kumas teh mana? Negara naon? Negara naon? Negara Inggris ya. Pound sterling. Nah, itu uang mata uangnya pound sterling. Urang mah rupiah. Namun Malaysia mah ringgit. Namun Jepang mah yen. Lamun Malaysia Manila Singapura dolar. Itu uang kertas kan. Tanya mah upama hitungan dina syarat wajib zakat manukur hiji
wajib syarat mubte alla yakuna kulian mubahan lain emasna dijieun papaes nu dipake ke perhiasan anu dimenangkeun. Oke sekali deh. Hiji syaratna teh lain emas nu dipake pikeun perhiasan anu dimenangkeun. Berarti lamun kitu aya henteu perhiasan anu dimenangkeun. Aya perhiasan teu dimenangkeun. Mana jika perhiasan nu dipakena ku lalaki. Ari istimewa mubah mah ku istrinya, ku istri berikan ibu nganggo bihal, gelang, nganggo anting, nganggo cincin, nganggo kalung, nanti gengge, dina irung gitu. Apa nulungnya mah ya, jika muning diri ini asupkan ka dia teh emas teh Bu karena yeun sabelah kana gitu emas nya aduh gitu emas ya gigi nya eta emas jadi emas eta wajib dijangkakan malah emas nu badak gede model emas rupihan emas edi gitu hari emas eta mah lain deui emas eta ieu mah perhiasan emas. Nu kadua al-khuriyu ghairu mustamal teh aya papaes nu tadi nuntun teh lamun mah anu dipake papaes anu mubah berarti nu teu mubah ciga naon ciga dipake ku itu temu bahan dina temenan akhirnya papaes tapi itu dipake jika urang boga emas berbentuk gelang berbentuk kongkong berbentuk anti tapi disimpan jangan dipakai ini simpenan invest bisi beak duit nama simpen we dina emas itu. Nah eta mah wajib zakat. Dan tujuannya lain dipakai sapopo simpen. Teh pahit dijual baheula murid teh ngan misalna 60.000 ini dijual sabaraha? Ada apa antara emas jadi tidak pernah beli emas dan apa pemajikan can pernah membeli emas ada apa ada apa harga emas hari emas tuh gimana sabaraha orang daging dari jual yang jadi etama papaes tapi eta benar jadi anu tujuan kamu naon ini kita simpen lah itu disimpan salah jengna walhil makruh sebaliknya istilahnya jalma anu make na papaes teh ada kudu berlebihan gitu ya. Sebenarnya udah make emas teh pantes teh nya lamun sanajan mimpi ke pantas gitu. Itu mah video itu sama siku. Jika haji tukang daging. Oh, ada itu. Jadi koroncong yang make bahasa ganggu emas. Itu dimasak. Cincin segede ranginang. Eta segede ini ada itu na, yang penting deh segede kayak beca. Malebat. Wal hulium muharramuka
jika ayeuna papaes diharamkeun jika lalaki nu makenanya wala bibi sopun atau nabi nu makena ke berlebih yang tadi teh berlebihan pakaian minal mar'at wa ma fi tamasil atau nabi emas nu dibentukeun jika kerajinan tuh Mang Ujang tuh tambah gitu Mang Ujang jika mana nyieun emas dijieun misalna naon keun gitu non nya sok dijieun bentuk jika bentuk gagarudaan kan gitu dijieun bros ya tapi kan tina emas gitu tamasi artinya emas anu dipake bentuk jika dotna pukudaan misalnya ya jelema nu tadi mah kitu kan dibentukan jika wucingan gitu eta tamasi artinya benda-benda anu menyerupai bentuk satu hewan atau nabi ya jalmi sekaligus misalnya seorang laki-laki bakat ku ayeuna deudeur jeung cinta ka pamajikan sehingga dipangieunkeun bentuk tina emas gambar pamajikanana itu mama baik guys ya samiskol teh 30 kuplah sakuplah sakumaha sakuplah teh asnan usra auqi 10 auqi 10 auqi liur minggu itu kan ya lah lamun hitungan 20 miskol teh 3 auqi ari sauqi teh 24 gram sauqi teh 24 gram jadi kieu ngitungna 3 nya sauqi teh sabaraha 3 sauqi teh 3 miskol sauqi teh 3 miskol hitunganna kieu 3 kali 24 3 kali 24 berapa? 72 Hah? Dari 3 kali 24 salah 72 bener gitu 72 3 kali 24 maksudnya 72 tilu kali 28 itu tilu kali 28 berarti opat 8 opat tilu kali 28 tilu kali 28 eta teh opat 84 gram jadi kali ini 20 miskol teh 20 miskol teh sabaraha 40 84 gram gitu. Jadi deh 20 miskol teh lamun di hitungan kurang gram sabaraha 84 gram. Eta wajib naon. Gitu. Sagram bade Jakarta sagram mah bade henteu oge teu sami ya man lamun teh mah urang lamun di Jakarta lamun ayeuna urang teu acan nupi beuneu teu acan dugi kana naon misal tapi urang zakat meunang gitu sah pamang tatawa pawat pairuna pamang tatawa sajalma anu gawe-gawe pasunatan pawa baru urang teh can nepi ari kana zakat mah tapi non tatawa sodako itu bagus bikin pelatihan nah itu nisabna naon mas terus fiddah naon fiddah teh perak ari perak mah mi'atai dirhamin 200 dirham
Ari sadirham teh 210 kopal. Ari sakopal teh 20 hiji auqiah. Tadi ya auqiah. Berarti nisabna 20 hiji kali 28. 20 hiji kali 28. Salah. 580. Laras itu. 588. Nya cek mang gitu. 580 naon gram. Ieu ukuran naon? Perak. Jadi lamun urang gaduh perak 588 gram wajib naon? Lamun emas mah 84 gram. Tapi ayeuna ibu balik ka imah itu moga sagala gram. Mau Jakarta Jakarta setahun sekali sama Jakarta naon? Jakarta fitrah. Itu Jakarta Simas mah, Jakarta fitrah. Jadi wajib jasa kumaha tuh? Wajib nate nu katilu, ini saya buka dua. Nu katilu ayam dia haulun kamilun ala bulu insya nges lewat satahun sahaul ini di tahun kamilun sampurna. Jadi hitungan nanti guru wal poin aja kata nanti. Jadi hitungan nanti sekumaha tahun Jakarta itu. Sakumaha wal wajibu bi rubul usur wajibna teh 1/4/10 1/4/10 kumaha 1/4/10 teh 100 nya 1/4na sabaraha 25 1/10 na sabaraha 25 1/10 sakumaha 2,5. Berarti 1/4/10 teh tina misalnya 100 teh 2,5%. Berarti 2.500 tina sakumaha tina 100. Dan terkadang dia ya upah misalnya emasnya emas tina 84 gram kali 700 saudara itu tuh itu mengadu kalkulator kalkulasi ke ada 84 hari 700 58 juta 57.800 1/4 sabaraha ge 1/10 sabaraha. Berarti kalinya 58 juta misalnya kali 2,5%, itulah Jakarta. Atau lamun ayeuna tina misalnya tina 10 juta 1.470 gede sih tuh. Gede itu. Ente hitungan tina itu mah 58 juta kan 1 juta sabaraha? 470. Anu gede na naon? Gede na ngalawan nafsu. Gede. Dalam ayeuna duduk bager. Soleh. Sarap ya. Jadi anu berat nama tak kurtina 50 juta sabaraha? 58 juta kan 1 juta 470.000. Tapi nu berat nu mana? Berat lebar. Ngalawan naon? Lebar. Tong boro-boro sak itu atuh.
Rek kana sedekah mah panan 50.000 ageng alit. Ageng 50.000 teh. Lamun dibawa na ayeuna kana kenceleng kana pangawasan kana jumatan 50.000 teh panggedena pangleutikna. Ting pernah ngalaman ting encan. Alhamdulillah bukan kenceleng. Kenceleng itu bisa angsuran 80 masihan 10. Masihan bisa ke Pak Ustaz. Alhamdulillah Cibonewa. Cibonewa. Iya Mas itu. Ayo 50.000 asa gede kana kenceleng teh. Tapi coba bawa ke supermarket. Bawa ke supermarket. Gede leutik. Nah, ada 50.000 teh nih. Nah, sebenarnya kan ngitungna, kenapa jadi besar? Hitungan Allah mah upama urang napakeun dina jalan Allah, perhitunganana man jaa bil hasanati falahu asyru amsalha. Hiji berbanding 10. Pantes. Berarti lamun ngeluarkeun 100.000 jadi seberapa? 100.000 jadi 1 juta. 10.000 jadi seberapa? 100.000. Eta teh perhitungan anu kecil. Lamun perhitungan masalul ladzina yunfikuna fisabilillah kamathali habba, perhitungan eta mah hiji 700. Berarti lamun ngaluarkeun 10.000 kali 700 jadi suara 700. 10.000 kali 700 sabaraha? 7 juta. Jika lamun modal gitu 1.000. Itu perhitungan Allah. Tapi masya Allah kadang-kadang kurang yakin kalinya. Kena cash. Bayangna teh anu cash we and carry. Kali meuli togel nu can kubu. Can kubu kan meuli togel pasang sabaraha, menang sabaraha. Bari lolobana teh kalaut bintang. Padahal Allah geus ngadaokeun innallaha la yukhliful mi'ad. Allah bakalan nyulayaan janji. Ari janji jelema ari janji Allah. Allah janji rek ngarijian, nepikeun ka ayeuna dirijian keneh. Selama hayat masih dikandung badan, rezeki moal pekan. Saya utamakan kewajiban Allah, ke urusan kepribadian ditanggung jawab ku Allah. Pikeun ngayakeun pikeun eta teh, wah, apa-apa tuh cece, eta teh. Tuh, bab tadi teh bahas teh, hiji naon tadi? Ingon-ingon, dua, mas sareng teh. Tapi waktu senang terus segitu ya, masalah bab tatanan dan sebagainya. Insya Allah, lebih segitu, lalu berjalan kita sudah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.